Tuh ieu mah paling kuliahna santai nya. Naon sok. Tinu mindset santai anjir hareupeun X1 ieu mah paling kuliah gitu. Efek teu. Tapi ka dipecat urang ku M2BM. Supaya orang-orang Garut ge bisa kenal kanu budaya Garut anu geus mendunia ieu gitu. Nama takna sepakat genrena silat. Action gitu ya. Action. Dia main ngan teh. Urang nu kudana teh lain maneh. Maneh mah geus apal. Urang karek apal genre action soalnya urang geus silatan. Orang mah baheula mah can ngejarnya video klip karek aya ngetrek eta di Ngetrek. Oh nya bahasana teh ngetrek. Ngetrek lain ngetrek motor ya lain. Trek-trekan lagu Beli pita kosong musika. Bener ngetrek. Baik ya. Rasana obrolan jelema kolot ya. Perdi, kalau gede mau jadi apa? Kalau mah gede aku mau jadi Walid. Goblok. Itot kalau sudah gede mau jadi apa? Jawab. Aku kalau gede mau jadi sutradara. Asyik. Mau jadi budak band oge. Mau jadi pode itu. Oh, eta kurang risetna kurang. Loba-loba teuing mana-mana. Nah, loba-loba teuing. Itu dah cita-cita mah ulah justru eta cita-cita mah ulah hiji. Soalna lamun ukur hiji bisi teu kahontal. Engke dinya ngahulang ka itu teh kudu loba. Tapi mau loba-loba teuing. Oke bisi teu kahontal teh tadi. Nu penting mah boga cadangan. Tapi sebenarnya mau dipikir-pikir, mustahil aya jelema bisa mencapai cita-cita loba-loba teuing. Aya. Mal mungkin. Mal mungkin aya jelema cita-cita loba kahontal kabeh. Mungkin. Mik aman, mik habis gitu. Mungkin. Oh, mungkin. Ye, sigan ieu. Yo mah hiji oke. Mau. Sip. Nah, dapat aya Ardi sip. Mah eta sejarahna aya bet aya sip-sipan. Sip ieu 2 jempol. Sip. Gitu. Mana mau di Ari jangan sip. Oh, paingan cita-cita cita-cita ada sip wae nanaon oge. Jadi sutradara sip. Jadi vokalis sip. Konten kreator sip. Anjir. Bener. Kudu kitu. Keberkahan keluar tinu sip. Bisa Bay. Tapi Tina tadi kan sutradara, konten kreator, vokalis. Anu awal kapungkur terbentuk berarti vokalis lah tuh. SMP band-bandan teh bass. Ngan bass teh kurang keluar dah nyumput di tukang. Bener. SMA vokalis. Payun tah. Ada di payun gitu ya. Ariel. Jauh lah Jadi hoyong nate aya teh posisi di payun wae. Payun. Ya kitu. Ya. Tapi sutradara mah di tukang, Nya kadienakeun kan. Ieu kan SMP, SMA. Terus kuliah teater bahkan. Panggung, terus gawe awal broadcast. TV. Oh, di TV langsung di TV juga urang di radio heula. Teu juga urang ke radio heula. Nya. Urang mah layar tancap heula. Beres TV ka naon nya? Media online berarti. Jika YouTube dan lain-lain lah gitu. Ya terakhir sutradara kamari yang ate kan. Berarti SMP vokalis. SMA. SMP mah karena kerjaman Abi baheula teh ska nu muncul. Oh. Kan aja deh mending jadi kekejetan gitu kekejetan gitu ya. Gitu karena bahasa zaman ska kan emang si bass eta kan dominan ya. Jadi resep terus nya beres eta SMA vokalis rada lumayan tah.
damelan gitu nya. Das. Oh, rada sanes rada sukses eta mah jantan vokalis mah. Band indie-nya kabungkur mah ya. Ya, cek seksi percenahan mah kitu cenah baheula teh. Sok kaanggo lah gitu opening band gede teh gitu. I am to be you itu. Naon nami band teh? I am to be M. AM 2 PM. AM 2 PM teh mun teu lepat mah BT SMP teh teh. Asli. Kalau Zamanna AM 2 PM terus Lava Si Kakang Yodia. Yodia. Terus Aya nandanya atuh kartun. The Blues Santri. The Blues. Tuh. Ya pagege lah umur pagege lah. kalau adu kolot 3FM. Ada absurd. Ya, pada waktu itu mah memang lumayan banyak iyalah nya pegiat band lebih naonnya. Ayeuna ge banyak cuman kan ayeuna memberikan lebih ke oh ya udah bikin konten sendiri baheula mah aya di radio teh satu teh. Ya. Jadi pas di jalan angkot gitu anjir di request. Aduh, karena hulang di angkot teh kieu ya capek pas jreng teh lagi jauh. Jangan gitu aja gitu. Asli tapi asa jadi bener-bener lain kebangkitan atunya. Nya maksudnya banyak. Jadi si namanya pas baheula mah sampai aya ka chartna lah gitu. Band lokal teh. Nyata salah sajina nya Yodia, Aura nu jadi Lava dan segala macam terus The Blues dan segala macam eta aya di nu chart di 3FM baheula mah. Heeh, jadi kan ya posisi pernah di K2 nyampe ka hiji da kan. Ate tahun sabaraha teh? Teh. Tong nanyakeun tahun atuh bos. Teu sopan. Kayak urang keur mencocokkan data jeung urang. Soalna urang salah tadi ngaku SMP. Urang ngalaman Lapa mah urang ge apa? Ternyata dia bukanlah mencuri hatiku. Bahkan sabaraha hiji baturan urang ayeuna apaleunna teh eta teh nyangkana teh lagu band nasional. Maksudnya teh bukan band Garut gitu. Jadi ketika disebutkan eta teh band Garut teh kaget gitu. Orang Garut asli. Jadi saya teh kan eta pas kikituan deh. Band teh iya maksudnya zaman ya pas zaman baheula keur bermusik kan ngampus posisina teh di Jakarta lah. Jadi sok mawa lagu band-band Garut karena MP3 di komputer di kosan. Eta teh aralus respon ti orang-orang nu lain gitunya babaturan aya nu ti Medan atau mana aralus lagu Aura nu kali itu kan orang muter we. Ini lagu siapa ini? Jakarta. Gile. Ini enak juga nih. Nenek juga nih lagu siapa? Oh, lagu Larpe gitu ya. Peda Jakarta lah pakai jadi Larpe. Aura baheula mah Aura berarti. Jadi memang ada transisi orang tak apalnya secara formasi kumaha tapi ti Aura terus ke Lava. Kan sempat beberapa kali oge ganti vokalis mun teu salah. Ngan pas muterkeun teh emang ini bagus nih katanya. Cuman ya memang pada saat itu udah nepi sih nasional. Maksudnya aya sih nu baheula mah kan loba naon di program TV teh aya nu program musik teh gini nya Trans TV aya, Antv aya dan segala macam. Paling beberapa mah aya nu kadinya si Aibnu, Lavanya baheula teh. Sempat ngan orang-orang mah di dia we. Teu nepi kan itu mah kan. Nu lalala ye mah teu. Di radio teh kaya we. Di radio Media musik merenya zaman baheula mah radio adanya. Radio. Can aya digital. Saya ingat abi anu asup video klip teh anu bener-bener pure barudak Garut nah hungkulnya. Matrix pernah ada teu? Matrix. Tah eta mah sampai sampai aya video klip pas pada zaman itu. Orang-orang mah baheula mah can ngejarnya video klip karek aya ngetrek eta di si Wah nya bahasana teh ngetrek. Ngetrek ngetrek motor ya lain. Trek-trekan lagu beli pita kosong gitu musika ngetrek baik kieu rasa obrolan jelema kolot ya dari keur gaharu lagu oni asup jadi kapanggih yo kali rek caritanya urang teh set anjir curhat teh Mang Gege apal ya ngomongkeun di sebelah heulanya anjing cai teh tes sugan teh nya bahkan sugan urang mah saluhureun
Pas kurang ditinggali, anjing sana pun urang. Curang tuh si Gigi ya. Gitu salah curang tuh. Jadi pernah satu saat acara naon memang kudu ngirim KTP ke kami. Pakai mana KTP? Anjir sana pun aing. Adik. Jadi keluar kan orang teh nya. Si Gigi. Nu tadina Bang Ge. Ayo si Gigi. Aduh, si papi. Jadi kepangi kalau ya Allah. Alah, geus teu ngomongkeun umur ah. Yang penting mah jiwa muda kan. Eta. Biasanya Berarti pas zaman ngeband kuliah di Jakarta itu kuliah teh di IKJ. Oh. Dulu saya ngambil teater di IKJ. Jadi lebih keceblos sebenarnya. Udah maksudnya kieu kan di SMA teh bermusik. Baheula teh geus menang duit ya tina musik. Erek daftar ke IKJ. Erek mempertebal sisi vokalisna baheula teh. Niat nama Erek ke IKJ teh tadina teh erek tes. Eta vokal gitu. Si Horeng kan make not balok tes nate. Sementara kami kan lebih ke namanya disebutnya teh otodidak teh. padahal ti payeun mah not balok oge acan lumer can kitu nya acan. Kue balok eta mah. Si Adi lagi ningali gitu. Kayak bisa pesen teh eta. Gitu jadi tesna not balok terus aduh curang teh kumaha teh moal lolosnya karena emang teu bisa. Diajar dulu sempat les bass tadi di Elvas kan yang macan not balok aya. Di Elvas bener. Elvas eta nu nyerong Elvas. Dinya bass, piano, vokal. Pangkuplitna pokoknya digaruk. Rada maruk we si kami. Agak diajar teh dengan pola sip-sip teh eta cenah les ieu sip. Sip lah. Acana naon lagi. Candas ngomong oge lah sip urang. Jadi tinu bass, piano, vokal terakhirna dirinya. Nah terus nya geus tah mau lolos atuh udah teu bisa not balokna bisa tapi teu cangkem terus nya akhirna ditawaran. Mas sini masuk teater aja katanya. Ini monolog cuma 2 lembar ya udah nanti bisa langsung lulus. Ya geus. Des teater langsung tinu pemikiran anjir aing geus vokalis terus engke casting jadi artis sinetron ya kan. Cing. Bayangan teh kadinya. Ada harapan ingin menjadi pemain sinetron sebagai putra daerah. Jadi Garut mah jadi artis di radio. Sebagai putra daerah berarti bisa beureunya urang teh tinu band sukses jadi keras sinetron. Anjing keras. Zaman eta mah kerasakeun urang. Ya. Yang intina pola pikir manusia milenium geuninnya. Pola pikirna teh kadinya terus yang geus asup teater nu katinggal teh wah ieu mah paling kuliahna santai heuh nya. Naon sok. Tinu mindset teh santai anjir hareupeun X1 ieu mah paling kuliah gitu. Efek teu. Tapi ka dipecat urang ku M2BM. Teu bisa balik, Pe. Jadi berteater itu prosesnya itu ternyata teu sagawaya. Jadi ketika kita baru masuk anjir campur yang bahasa Indonesia baiknya. Pas baru masuk tuh harus membantu senior-senior kita. Anu ujian akhir. Jadi kru heula teh pasti. Biasa dede gemes nu karek asup ya kan. Pik, kudu lu bantuin gue kalau enggak wah orang tuh langsung sip dah. Ini Bang sini dulu Bang. Ibarat kate Bang ini. Ibarat kate. Ya udah. Nah jadi orang tidinya terbalik-balik ke Garut karena kesibukan eta. Sementara AM2BM baheula memang keur lumayan. Hampir unggal minggu aya perform. Apal ya Oma baheula? Nya. Didinya tah nu reguler nanya. Terus Alamanda kafean teh. Terus pokoknya mah opening juga brand-brand rokok gitu nya. Mun aya band kotak naon segala macam. Alhamdulillah barudak nu marahin teh. Tah urang teu bisa balik. Udah kudu berteater teh kebantuan senior-senior dipecat. Oh, tapi di SP heula. Langsung diganti.
Maneh dipecat sip. Tapi Wah, udah jadi artis udah gitu. Tetep penting iya sip tapi lah. bener eta nyata ku barudak emang nyanggeus barudak akhirnya jalan gitu ya jeung vokalis nu anyar nya bayalah cuk urang teh nya urang emang pilihan da eta keur naon Kemajuan bersama. sakola terus sakola lah nya biar kuliah nyanggeus beres di dinya nyanggeus leuwih fokus ka Teater. teater tapi ningali potensi kanu gawena sarada rudet oge cik urang ya ieu mah dalam mindset urang nya henteu teu kudu dieukeun bisi soalnya kan teater tuh lebih idealis dan segala macam untuk skala Jakarta aja grup teater anu ibarat kata nama konsisten pentas ya teater koma dan segala macamnya teater populer dan segala macam teh ningalina prospek untuk kerjaan cek urang pribadi teh asa rada kurang karena orang pernah jadi misalkan stage manager naon segala macam tipis-tipis bro bayaranana iyalah duka ayeuna mah pasti lebih berkembang komo zaman-zaman musikal urang akhirnya puter arah jadi beres kuliah teh urang leuwih asup ka TV broadcast teu sabaraha oge gajina leuwih ka gayana leuwih ka gaya jeung artis ngebrief gitu tipis-tipis lah gajina tapi ya akhirnya ya orang rada berbalik bae jadi baheula tim kreatif di salah satu stasiun TV lah gitu. Jadi gitu. Tapi dinya heula ya. Oh, sampai dinya heula. Berarti Ya gua aja. Ribu. Cirengan. Ribu biarkan down ya. Sebagai kade. Naon cabe? Itu membeledak gitu teh. Cile oil. Ya, bisi ruah. Sebagai brand ambassador Kopi Jaya, jangan hilap ya kawan Jaya. Kita di sini aya Kopi Jaya seperti biasa anu nyarengan urang mun ayeuna ya aya Kopi Jaya Creamy. Anu tiasa oge pesen anu saleterna tah. Jadi kalau misalnya ini mah suka ngopi bareng-bareng rame-rame bisa order Kopi Jaya 1 liter. Jadi satu untuk bersama-sama. Iya kayaknya ieu teh tuh sabar urang tiluan. Acan di itu 4 5 genep 7 34 kurang. Dia masih nyisa sakieu. Masih nyisa. Soalnya diberen seseno kewang nu berat itu. Es nawe di lobaan. Es nawe di lobaan. Da habis keneh di esan loba ge. Habis kene. Heeh. 5 menit lah. Nah, eta pada pesan langsung we jalan ka datang ke Jalan Ibrahim Haji. Nomor seberapa eta teh Pak? Tah aya nomor. Tah aya nomoranmu. Tah aya nomoran. Tah aya nomoranmu Can di briefing ya, can di briefing. Henteu tah aya emang tah aya nomoran. Jadi Jalan Ibrahim. Nomornya teh nomor 300 lain. Nomor 300 meter dari itu. Oh, nya 300 meter dari lampu merah Ampor. Jadi jangan nama bisa nongkrong bisa naon pokoknya di Kopi Jaya dan Sate Panu. Cing, Balik deh tadi. sebelum menginjak ke pertanyaan level selanjutnya. Ade masih emut keneh eta lagu Abi penasaran. Abi terus terang rada hilap euy. Eta lagu AM 2 PM teh. Pokoknya mah Jika kumaha? bukannya muncul hari teh si Matrik teh pernah boga kasetna urang. Matrik mah karena lamun zaman dulu mah kan hesenya urang teh mun ayeuna mah pan keluar lagu teh hayang band ieu urang nyen kompilasi download. Da baheula mah hese hayang eta we kaset. Naon eta teh kompilasi misalnya band indie Garut dah hese. Gitu. Tapi ayeuna mah ku dahareun nu teu aralus mah bari kana kompilasi teh. Aslina ka roromeheun kompilasi jeung ieu. Oh komplikasi itu mah. Salah wae aing ning tong ngomong aing mah mending jempe dengekeun teh. Ya, naon dia teh naon? Eta ngupingkeun. M2M Di luar negeri ge aya nya M2PM nya. Aya itu band AMPM unggul teman. Oh, AMPM nya. Korea. Aya AMPM jeung M2M. M2M aya. M2M atuh anjir beda nulisna kita mah. AWW jeung AWW teh. Oh my pretty boy. Apa? Seperti boy. Nih hese we ngarahkeun kana ngora-ngora itu. Lompatna teh kana M2M. Kurang geus diarahkeun kana Korea maneh mah kana M2M. Tong kitu, maruk eta tadi lagu susan-susan ngolas. Nyage lagu budak. Nyage lagu bodoh. Susan geus nih. Tapi lagu lila. Susan ge. Kitu nama geuningan. Cik atuh. Cik emotnya teh. Oh, ini ngetes lagu bieu kata. Oh, euy. Ah itu Doa ya Gitar, make gitar. ukulele. Untuk manya aya band make ukulele anjir. Wah, itu memang copyright aman pokoknya. Mane pulau oge.
Star kikiaan teh. Anjay. Pikiran wae. Lolobana kikituan. Star kikiaan lo baru gituan. Gituan. Jadi vokalis teh si AM2PM mah tiba heula teh formatna teh jiga elemen sok aya 2 vokalis. Saya baheula teh jeung si Angki jeung si Aoki. Aoki teh anu ayeuna mah masih jalan lah. Terus si Rumi ge pernah jadi vokalis AM2PM. Terus Romi loba sebenarnya mah kan rata-rata 2an. Jadi sok bagi suara gitu. Kali tong terkesimanya era orang Rek nginget-inget ya lagu ini. Oke, cenah tulungan ieu. Disamat kabeh ya pokona. Meski kadang teriak hati tak selalu terdengar, setidaknya simpan aku dalam pikirmu, karena aku pernah larut di dalam ingatanmu. Engkau pernah berlabuh di pelukku gitu. Cekoing ge. Lagu baheula mah. Eta mah leuwih ka validasi we bisi disangka bobodohan gitu. Bener. Vokalan bener. Alis beuleut. Gitu cekoing ge. Nu tadi. Oh enggak. Araso. Bieu teh bala cabruk teh pas aja terus anjir bener vokalis. Pas ngomong gitu, menyanyi vokalis. Langsung luntur deui si mana teh. Kudu dipelongkeun ieu mah nya urang keur baheula nya. Tapi justru eta tah. Nu jadi bukti bahwa selain Adi itu selain seorang vokalis band, eta budak teater oge gitu. Budak fleksibel budak teater mah. Tadi geus nyanyi langsung jadi acting dia koko-koko. Gitu. Wanal oge. Bolo si patolang. Silom. Loki. Silom. Dewani. No akhir mah fokus ya di dunia teater. Berarti anu ayeuna sampai ngedorong kamari kan jadi sutradara gitu. Berarti tidinya gitu. Berarti itu masih sekolah we. Ini nama. Naon teh? Nya ayeuna kan sok nyutradara berarti eta mah pure hasil sekolah we gitu. Enggak oke. Jadi ternyata di naonnya lain di ending atuh. Ternyata orang memang lebih resep di belakang. Jadi pas pada saat itu kayak zaman casting juga didinya we sarua ngasaan casting ya kan gitu ya kan. Casting gitu ka dia orangnya sempat melakukan itu dan ternyata secara mental embung lah gitu orang lebih namanya pas begitu di TV kan jadi kreatifnya jadi lebih ngebrief orang gitu. Lalu sampai akhirnya orang mulai bikin film pendek. Tidinya ternyata si Gana orang memang di belakang sama nya kreator lah gitunya nyian konten dan segala macem seperti yang teman-teman lakukan juga mungkin. Jadi orang ujung nama lebih prefer kadinya gitu sampai akhirnya alhamdulillah goalsna nyata sutradara eta bikin film eta ge berawal dari film pendek sampai akhirnya Silaturahmi aya GFF aya Om Aris aya Kang Epi aya Bah Cecep sampai ya film Mukamari gitu perjalanan kita satu acan eta termasuk bagian anu hoyong dibahas gitu nya tapi satu acan eta tadi sempat ngadang oge cenah kapungkur sewaktu ancelub lah di dunia per-TV-an gitu nya saurna teh kantos janten tim ses maeng lain Luna Maya soalnya teh tim kreatif tapi tim nya kamari kan ya YouTube lumayan rame kan. Nah saya 2000 jadi sebenarnya saya jeung Luna teh ketemuna di TV jelas waktu itu. Lalu 2016 dia bikin lamun ayeuna mah meureun jiga ransna jiga naonnya ya intinya mah ada kantor namanya tuh Storybrity, storybrity.com ayeuna ge masih aya di YouTube nah cuman emang udah enggak gerak. Nah, saya teh sebelum tahun nu terakhir kamari eta
sama Luna Maya itu udah bekerja sama di 2016. Storybrity.com waktu itu KLN Kapan Lagi Network, Mbak Luna terus Uya Kuya bikin media lah gitu ya, cek urang mah Storybrity.com kayak dicek we program nanti salah sahijina Storybrity on the way anu Luna ngobrol-ngobrol sama artis di mobil ya kan jika podcast deh gitu tapi di mobil ala Boy William. Nah, itu kita lebih duluan. Oh, sorry kan kita go gitu. Sponsor asup gitu. Jadi tetulu gitu. Iya. Gitu. Jadi kita alah ku capruk Sunda tuh. Eta mah pugu atuh capruk Sunda mah komo bari ieu mah. Capruk. Salah ya nagi Cing lah kalau kan nanya. Oh, siapa teh sopan. Anjing abi capruk Sunda ieu gok we na dina telepon. Bari ngabeca abi mah anjing. Asli konsep eta bener ge. Tapi bintang tamu di tukang. Nggak bose. Soalnya ada duaan. Dah rese atuh. Bisa kan tinggal teknis na we eta salah sahiji kendaraan umum di mana urang teh diudag ku sato. Urang mah nya udag lain diudag meureun. Diudag ku sato. Diudag ku manuk. Terus kareknya podcast host nu pasnya lagi mah. Capruk. Kadang-kadang duikeun ka uwihna tapi bintang tamu teh terang abi mah uwihna. Coblak we pas dia bintang tamu kemana tadi? Punung si orang teh. Gitu. Jadi 2016 pernah heula kerja sama jeung Luna. Jeung Mbak Luna, jeung Kak Luna. Urang manggilna Kak sih. Kak Luna. Abi oge teteh we menyebatna. Wawuhnya. Henteu. Pernah panggil. Oh, boro. Emot kamur abi mah sang Mbak Luna. Eta heula terus. Fungsi viral apana? Itu lah. Eta nu lagu. Aduh aing geus soal. Lagu jeung jauh daun ini suara. Nya benar. Nya benar kan suara. Mungkin di radio eta teh. Mungkin Luna Maya baheula teh da. Reuas urang mah. Ya sama mana nu. Terus kumaha? Urang geus bener eta. 2016 kerja sama jadi timnas sih, jadi tim kreatif setahun lah. Karena dulu teh anak saya baru lahiran, terus di Jakarta teh sering sakit, jadi balik deui ka Garut. Ka Garut barulah ketemu jeung Om Dani Melong Garut, Ega Melong Garut. Terus ayeuna jadi portable. Nah, didinya lah proses belajar oge untuk jadi kan baheula ilmu teh leuwih ka sisi kreatif. Pas di Melong Garut saya mulai belajar ke alat dan segala macam, ngedit, terus pegang kamera dan segala macam gitu. Beres di Melong Garut. Naon deui nya? Pernah di ieu oge Fatih Indonesia eta batik tapi orang Garut ownerna eta keren oge eta. Anu Fatih Indonesia eta bagus oge orang Garut oge teman saya SMA. Terus tidinya teh sempet dekor pakai bos. MC itu nikah ku kami di MC anana itu teh baheula zaman dua gembulnya kutang dua gembul itu the best baheula mah tapi saacan dua gembul teh aya dua capluk baheula teh hayang we geus jadi duit eta dua capluk can atuh baheula mah diburuhan ku nasi bungkus kayak urang bari namahan di urang teh kudu mayar. Sombong. Sedih gitu. Sedih. Yo cenah nami 5.000 we siap. Abi mah acan sip-sipan ya siap. Oke. Mata gagal urang sip-sipan. Lamun sip-sipan sukses. Emang cenah MC-an sih. Nge-MC itu dekor. Tadi dinya karek beres eta balik deui ka Luna Maya. Ngajalankeun personal brandingna, YouTube, endorsement dan segala macam. Saya bawa orang Garut oge. Dulu atuh sebagai naon eta teh di tim eta teh. Head kreatif lah bisa dibilang. Jadi memang kan jalan YouTube, TikTok, terus endorsement buat IG dan segala macam eta nyamuara briefnya di saya gitu. Jadi mun aya ya naonnya disebutna teh hampir ka ditu ka dieu sih ngingintil karena memang personal.
Jadi YouTube nanti aya dua sebenarnya. Jadi dia punya media juga kan, TS Media. Taya oge nu naon YouTube-na khusus Luna Maya. Alhamdulillah kadi ka dieu we jeung beliau nya saat Sehingga akhirnya orang Garut orang Garut awalora mana tadi sok nyebutkan ya orang Garut geus sabaran hiji orang Garut. Rangga. Ya Rangga alus. Tukang cukur hungkul orang Garut. Bener. Punya kreatif oke. Nya aslinya. Tapi orang Garut di kreatifan mah sok teu ka aku da. Di aku nanti di luar. Oh nya. Nya pagenya cek gitu. Tapi we kapungkur di menuju di radio di Bandung. Pas kan radio nomor 1 teh Dahlia nya pas nanyakeun Dina, "Sa, Kang Diwan orang mana?" Urang Garut. Pas panggil urang Jangkurang. Aing mah aslina bener urang Garut loba kreatif pisannya. Jeung mindset baheula mah beberapa nya orang zaman kuliah sih jeung eta acan banget jadi orang Garut teh. Sok pasti ngomongkeun ti lu dari mana? Bandung. Ya. Pernah merasakan di fase eta. Teu mengakui orang Garut. Ayo nama Garut pride ka mana saya bawa Garut. Saya pernah bikin di Taras orang mana orang Garut itu dipertanyakan Garutnya di mana gitu. Tapi beda kan pemain Bandung mau Bandung. Pakai O deh. Bandung. Garutnya di mana? Kamu mana ngambut di mana? Pakai nyeng gitu. Tah sami kasusnya teh pemain di Garut mah gitu. Di mana? Di pakai nyeng. Pakai nyeng teh mana? Bung Bulang. Bung Bulang. Pakai O di sarua orang Garut tuh. Baik orang Garutnya lele. Pakai nyeng lain tidak sih mana tuh. Ayo nama geus arah palut pakai nyeng. Pakai nyeng gunung buligir gitu. Naked Mountain. Naked Mountain. Sampai akhir nama tos berhenti sareng Teh Luna. Sing teteh. Ya triggerna waktu itu nya lagi kan saya mun kerja ke Jakarta memang tara bawa anaknya. Maksudnya karena memang di ditu mah industri mah unggal poena teh memang gawe lah gitu. Jadi tara bawa anak. Itu Keluarga di Garut. Pas pada saat kerja di Jakarta terakhir sama Mbak Luna ge anak saya kebetulan lagi sering sakit-sakitan. Jadi meh fokus pulang we ka Garut gitu. Eta salah sahiji alasanna oge gitu. Nah itu mulai saya lebih fokus ke ngurus anak. Terus ya alhamdulillah aya project film tean jadinya oge. Film ya alhamdulillahnya filmnya gas lah gitu. Aya opportunity ke bikin film gitu. Mulai ancur. No, ini anjing hareupeun goblok kalau bobogohan. Teh kan kana lelehan. Alasan khusus senang jadi operasi. Ciwit-ciwit ping-ping. Jual cawel. Mulai aktif di dunia film sendiri sebagai langsung sutradara. Ente, jadi pas di Luna teh saya teh lumayan maunya ikut-ikut proses. Beliau kan aktornya, jadi dimulai Susana, Panggonan Winggit, terus ya beberapa judul lain lah. Pada saat saya masih bekerja sama beliau tuh, yang saya memperhatikan karena lumayan punya aksesnya sebagai timna Kaluna, saya bisa ngobrol jeung sutradara, bisa tanya-tanya. Jeung beberapa kebetulan loba nu kenal. Pada proses itu. Nah, eta proses belajar saya oge gitu. Karena memang sudah pernah bikin film, cuman kan memang film pendek. Untuk film panjang tuh memang belum ada pengalaman, tapi lebih ke ikut syuting mah pernah gitu. Jadi BTS, tapi eta ge BTS teh khusus untuk Kak Luna Unggul. Tidinya cuman saya lumayan lah banyak ilmu dan resep emang gitu film teh. Pas saya balik ke Garut ada ya opportunity eta hasil dari GFF. Garut Film Forum kan, silaturahmi antara Om Aris Nugraha, Kang Epi, Kang Cecep, lalu inisiasi bikin film. Alhamdulillah kejadian dan dipercaya jadi sutradara. Jadi waduh. Beri keprok. Luar biasa. Tak eta. Jadi sekali di bahwa kesuksesan itu, Bro. Kita hari ini, Bos.
Kata-kata denget ini bahwasanya kesuksesan itu akan datang jika kita mengandalkan banyak akses. Gitu. Jangan mengandalkan banyak askes. Asuransi kesehatan Pak eta mah. Mohon geringan maksudnya. Ulah geringan wae kudu aktif. Tapi setuju akses di sini kan dalam tanda kutip itu kan silaturahmi ya. Silaturahmi ya. Karena saya ge karena kamari cek abi teh nya urang mun teu silaturahmi sigana ieu moal kajadian gitu. Jadi memang kebetulan memang saya jadi kayak bukan penengah ya. Abi kenal sama Kang Epi di kampus karena Kang Epi IKJ. Sama di IKJ. Betul. Lalu saya kenal dengan Mbah Cecep karena memang pernah bantu event-event beliau Kasundan International Silat Camp. Habis itu anak-anak teman-teman yang main di PP mengenalkan saya ke Om Aris. Oh. Tah jadi kan abi geus kenal tah katilu eta dijikeun pe silaturahmi ngobrol. Tah eta awalna memang. Jadi naonnya? Bener eta. Koneksi we. Koneksi jadi circle akhirnya. Bener, karena kieu lah di Garut teh loba nu aroke, tapi lamun teu kenal, teu wawuh, teu ngobrol, bakal lain paing aingnya lebih geus dengan urusannya masing-masing. Tapi ketika ketika ngobrol, oh ya udah kita bikin something yuk barengan gitu. Nah itu yang terjadi ketika GFF terbentuk. Beliau-beliau ini jadi dewan pembina, lalu langsung inisiasinya, ayo tuh kita bikin film panjang, apa ceritanya apa dan segala macam diolah sampai akhirnya ya alhamdulillah semuanya memungkinkan, lalu terjadilah film The Tiger. The Tiger. Itu genrenya action na. Iya. Itu padahal pemain itu. Sosokan teh apa? Padahal pemain. Podcast ya mah. Kalau aing teh tarima aing naon maneh sok nanya eta teh action aing nu kurang nanya gitu teh. Mana itu nanya? Siap, betul sok. Itu teh action. Api-api padahal main. Meskipun ngan saeutik sebelum main lagi. Geus olo-olo can kamari. Bisi gede hulu. Main film layar lebar. Cuman memang sebelumnya kan terus dibahas. Karena kan Adon terus pernah di oge. Sempat oge ngobrolkan soal The Tiger oge gitu. Karena kan Adon salah satu pemainnya termasuk P oge gitu. Bener. Tah painten kirang anon teh selebih nama model abi nyeret kan teu terang kitu nya. The Tiger progres da ayeuna tos dugi ka mana, bahkan sebagian bala capruk mungkin teu terang sama sekali. Naon The Tiger teh gitu kan. Eta teh judul film atanapi nami hewan di kebun binatang atanapi naon tah eta betan nya teh dicari di terus sebetulnya teh di detailna. Nah, kayak kau yang ditulis wah dininya hese euy masih di epekan tadi. Jadi kamari teh spiritna 100% orang Garut ngadamel film teh. Cuman memang ya ada beberapa yang memang akhirnya tidak memungkinkan lah kaitannya dengan SDM-na gitu. Bukan belum bisa, tapi ya memang mungkin belum saatnya. Jadi bisa dibilang 80% orang Garut, 20%-nya tetap teman-teman saya yang dari Jakarta. No neta ya sama. Ya enggak apa lah. Wah bunuh diri mati luhur. Oh yang cireng kita mah. Cireng modus eta lagi luhur teh. Nah, gitu inti nama akhirnya nya 80% orang Garutna. Jadi pemain ujung kru-kruna eta nu lumayan naonnya jadi kebanggaan teh. Ujung lokasina hampir 100% Garut. Aya kebelah Tasik saeutik gitu. Eta Garut. Lalu kita juga ngangkat budaya silat Kang Cecep, Kasundan, karena memang nyata teh budaya lokal anu sangat mendunia kan geus nepi ka luarnya Hollywood, John Wick, lalu The Red Gate sakitu ramena diperbincangkan dan itu kan nyata teh di Garut mah rada kurang gong gitu, tapi alhamdulillah di luar mah jelas ya. Nah, itu kita lagi maintain
supaya orang-orang Garut ge bisa kenal kanu budaya Garut anu geus mendunia ieu gitu. Nama takna sepakat genrena silat. Action gitu ya. Action. Dia main ngan teh. Urang nu kudana teh lain maneh. Maneh mah geus apal. Urang karek apa genre action soalnya urang geus silakan. Bagian naon atuh kamari teh? Lompatan jeung motoran kamari. Lompatan. Di mana teh naonan atuh kamari teh itu syuting teh. Oh gitu ya pokoknya mah diarahkeun. Gede ngaku nama didinya jadi eta cenah pemeran utama teh urang teh di dieu cenah. Anjingnya. Kitu ngomongna mah. Itu pemeran utama tah itu urang teh di dieu cenah. Urang teh tukang kebon Kang Cecep. Ya itulah ditunggu prosesnya masih editing, masih di tahap Editing. Trailernya kamari sempat bikin, cuman eta memang khusus untuk kita kan ikut di JAF Market. Oh iya JAF Market di Jogja. Ya tapi itu nggak official. Jadi masih di tahap editing. Aina udah masuk tahap grading. Jadi lumayan kompleks lah nya ari ngedit mah. Jadi di antos we. Insyaallah ya kebanggaan Garut sararea ya. Bakal iraha. Insyaallah. Oh, keprok. Woi itu. Kan di Pasiande eta sisa kopi. Insyaallah tahun ieu. Insyaallah di sasih Juni ayeuna teh rengse editingna. Baru setelah itu kita dapat slot lah untuk penayangan pasti dibewarakeun ka sagaruteu nya minimal gitu. Bahkan bioskop Indonesia bakal Indonesia. Oh, di atas pisan. Bioskop Tegal. Meser tiket nanya. Nah, iya siap. Abringkeun. Nah, tapi benar ya beberapa pengalaman nya tadi kan ngebahas genre teh silat. Terus urang ge pernah naon namina teh latihan adalah kan sebelum natenya workshop ulah latihan silat dan itu teh ternyata memicu orang lebih menyadari bahwa bela diri silat teh adalah sesuatu yang luar biasa gitu nya. Termasuk apalagi pas workshop teh kan di Kang Cecepnya di Kasundan dengan di Padepokan. Murid ningali murid-muridna nu lalu tikeus bisa silat urang jadi kagugas gitu. Anjir budak urang bisa mah nya segede gitu bisa silat gitu kan. Ya. Terus kan tadi cenah bakal aya event ya. Nah, itu insyaallah tahun ieu oge. Jadi saya kayak karek apa jujur begitu memang apanya kayak pendekatan lah ngobrol sama Kang Cecep dan segala macam 2018 lah saya ngebantuan beliau teh Kasundan International Silat Camp. Jadi ternyata silat itu teh di dunia belahan dunia lain gitunya di Amerika eta teh Kang Cecep teh sakitu sohorna gitu. Jadi sebagai pelatih gitu, sebagai guru gitu. Gitu. Jadi tidak hanya apa ya, kan silat teh aya di jalur film, aya jalur meureun prestasinya, bisa aya lomba dan segala macam dan lain sebagainya. Tapi aya oge nya pengenalan budaya bahwa ini tuh budaya Indonesia gitu. Dan beliau tuh udah jadi guru, saya ngelihat dokumentasi apa dan segala macam di Amerika, di Eropa, eta teh silat teh keluar gitu bae, keluar negeri gitunya sebagai guru gitu. Nah, ini besok Agustus tuh dibalik. Jadi aya pendaftaran orang-orang bule anu belajar ke beliau. Tadi. Jadi tahun ke-1 tuh 2018 kalau nggak salah, 2017 2018 lah itu teh hampir 20 negara Kagarut untuk belajar silat ka Kang Cecep. Nah sekarang tahun ayeuna bakal aya deui 2020. Mohon ieu nuju di progres. Insyaallah eventnya Agustus. Jadi kita lagi promosi terus supaya yang penggemar silat di luar sana bisa datang lagi ke Garut. Karena kan dulu teh pada dilanjutkan kan kabur Covid teh ya. Nah, ayeuna baru mau diprogres lagi. Setelah ya Abah sekarang udah lebih sehat gitunya dan segala macam. Jadi di progres deui. Pidoana oge ti sadayana. Ngiringan. Kasundan International Silat Camp. Tos aya webna kasundancamp.com eta tiasa dicek oge di dinya aya hargi dan segala macam lah kanggo ibarat kata nama registrasina gitu. Ya gitu. Jadi lokasinya di mana? Masih on confirmnya untuk ini belum fiksasi tapi udah ini. Jadi ada di salah satu hotel tentunya. Terus kita bakal beberapa Padepokanna Kang Cecep tentu saja, lalu bakal oge ke kafe-kafe gitu mengenalkan potensi nu di Garut oge gitu. Jadi setelah latihan misalkan
ngafe di mana gitu dan segala macam. Mungkin ini bisa jadi sponsor gitu kan. Masuk. Pak Haji, sate Pak Haji. Bahwa pernah beliau ulang tahun kami MC gitu. Pak Haji teh atuh. Nya atuh. Pak Haji. Bisi hilapeun ka abi Pak Haji. Bage sok ada lebet dia sakedik. Pada masanya. Di kode. Bos aing mah kebagian kode wae nya. Di kode. Tadi mah di kopi jaga terus aya kode voucher pan. Oh kode voucher. Oh, hoyong ngira nganggo kode voucher GGRB. Soak wae sih kawan. Ya gitulah pokoknya mah aya 2 di tahun ieu insyaallah aya 2 anu cukup besar si iya nanya The Tiger panginten insyaallah tayang sareng eventna Kang Cecep Kasundan International Silat Camp. Bukan bantosan ti sadayana sagaruteun Jawa Barat dan segala macam. Bismillah. Tak panginten bala capruk janten non mina teh nu namina budayanya eta teh kan penting keur urang berenang urang nu ngajagana pang-pang mah keur urang Garut menen saha deui gitu kan lamun lain urang-urang teh ulah sampekeun ka ari naon sebutnya tadi teh bule di luar negeri dararatang ka urang ka dieu gitu kan hayang diajar silat ari urang nasorangan kala kahayo we berkutat dengan bersilat lidah. Kumaha kan sih gitu. Mereka itu nanti jadi ormasnya lah jadi. Jadi Sieun. apa ada bersilat lidah kumaha. Gitu. Bersilat lidah apa? Aya bisa. Silat lidah bisa. Lompat nanti kayak itu sok jadi kikituan. Main gigi aja gitu. Tapi eta setuju itu statement pisannya maksud saya naon ya? Nya ironi we gitu maksudnya ari nu di luar justru bahkan mela-melaan berguru ka dieu mayar dengan budget yang besar tapi kita orang kita sendiri gitu nya nu lokalna henteu aware gitu padahal ieu potensi anu nyaeta naonnya mun teu ku urang nu aya di dieu budaya ieu ku saha deui gitu. Saya memang teu ngiluan belajar silat tapi paling teu dari bidang yang saya geluti gitu nya masalah mungkin konten dan segala macam saya bantu event ini juga gitu. Saya bantu Kang Cecep juga dan tim Kasundan gitu. Jadi insyaallah mudah-mudahan targetnya boleh banyak sama lokal ge banyak oge gitu. Khususnya orang Garut lah hayu gitu karena ayeuna teh nya ieu perlu oge dibiwarakeun ieu. Action choreographer terakhir weh Kodrat 2 eta ku timna Kang Cecep. Termasuk beliau lagi main. Maksud saya kan ini levelnya nasional gitu loh. Jadi harus ngejar gitu. Karek tadi saya ngobrol bahwa beliau dan teman-teman Kasundan itu mau ada event ke Jepang itu butuh 35 orang. Sementara stok makin habis karena murid-murid Abah tuh ada juga yang kerja di Wise Team sama Bang Iko. Ada yang kemana gitu. Artinya peluang kerja lagi banyak gitu. Jadi saya juga mungkin mengajak ke teman-teman Garut yang memang ada potensi untuk suka dengan silat dan segala macam bisa kok datang we ke Kasundan. Dia memang sudah ada latihan rutin gitu. Didinya mau rek memperdalam bisa oge gitu. Jadi kebutuhan teh bisa jalur nanti bisa ke film, bisa ke sisi budayana oge gitu. Silat teh udah segrow itu sebenarnya ya tinggal disuntik aja terus dibantu lah sama kita meureun sebagai kreator sama pemerintahan oge gitu. Nah, itu sah. Terus kenapa pemerintahan mendingan tong terus mudah-mudahan Kasundan dukung ke pemerintahannya. Tah eta mohon. Pak Haji bae lain apa? Contoh pemerintahan. Proposal ke Pak Haji bae lain mah. Haji bae lain Haji mah tuh pemerintah abi eta. Cek eta talana tong semis wae. Bosan eta Indonesia kan si mis we. Cuk si mis teh. Wah, cenah ownerna tong Pak Haji wae. Dibalikeun. Atuh si mis di nanti di boykot cenah. Aduh. Tadi kan udah berceritaannya di tahun dia Tiger launching terus silat camp tadi. Terus lamun AA pribadi tahun ini ada apa nih
Eta sih masih berkutat di dua event besar eta. Itu aja. Saya te nyameh fokus oge. Mau konser mah. Aduh. Tapi kamu murang tuh. Geus teu zaman apa ya? Zaman. Selesai di bidang eta saya. Mana kita pan ayeuna terus bisa nyutradaraan, bisa naon. Jadi kayak bisa nyieun ya naon ngaranna teh. Naon eta Video klip baheula mah waduh curang teh mun urang geus ti baheula ngulik-ngulik kanu video nyanyian video klip baru geus seberiji. Karena baheula ge lagu teh geus satumpuk we aya 3 albuman mah. Teu jadina naon. Ya nya personil urangnya ya ayeuna si Sandy. Geus jadi owner Kopilogi. Geus leuwih cuan. Kali itu ka dieu nya aya Kopilogi aya naon lah dan segala macam eta drama urang. Terus gitaris urang si Adi Mastur eta ayeuna geus gawe di Jakarta, si Angki di Jakarta oge, si Aoki jeung si Acuy nu masih teh. Aoki jeung sahanya jeung sok jeung si Ikok dan lain-lain lah gitu nya jeung lainna project apa. Ya ini tong lain. Lain. Beda. Sok Si Acuy basis nu masih teh berarti ngan 2 urang. Sesana mah geus nya kali itu ka dieu lah. Gitu. Wah, perjalanan panjang pokoknya. Panjangnya modal tino naon awalna teh? Sip. Tapi kami tadi sebenarnya hilap opening. Tadi kumaha tadi naon? Can opening dah. Oh nya. Wilujeng Sumping di Capruk Sunda Podcast. Sip. Nya, omat editor nu ya potong kawal. Ayo langsung atuh tepang deui. Anjir, definisi geus opening langsung closing. Podcast pada jalan deh podcast. Kemarin teh spill. Abi mah sok ngundang batu tapi can aya nu ngundang podcast. Hayang ternyatanya. Bener. Ningali dari korbusan barter konten. Barter konten jeung saha? Bener. Barter konten jeung Pak Haji moal mungkin. Lain. Mana inget teh? Tiala orang pernah ngonang ngonang bintang tamu ngaranna teh Oni. Daripada barter urang nu diunang, ka saya teh tadi jadi operator anjir. Lieur aing. Tapi kudu nama si Oni, nih kudu nama nyieun podcast urang onang. Lain kala didinya jadi operator aing kumaha. Atau pas ngagram jadi tukang-tukang lapan atau orang barter konten. Udah jadi stick drum atau kieu bener. Puskesmas lah. Siap. Nah, jadi puskesmas itu. Masalah ya puasa we. Podcast mas. Podcast apa dah deh? Mun diunang tong datang. Podcast A. Arek tapi simpel we karena memang enggak ada tim. Dulu kan sempat aya Metapora Rasa teh kan. Podcast eta ge misina lebih ka naikeun orang-orang Garut nu berpotensi kan. Termasuk saya ngundang GG kan. Abi katos ningali eta. Pak GG kan. Punten nih mah, punten bisa potensina paling mana? Jalmi eta teh paling mana potensinya teh punten? Teh di Palembang itu rekamanana bulan itu pertanyaannya sok. Udah moal kadengeun beureunan. Moal kadengeun beureunan. Wah sih. Bisa enggak dia? Oh jadi memang ti potensi pisan lah. Oke. Ya, memang sebagai. Bos Abi malah potensinya luar biasa. Oh, eta masa. Bogor Carlosnya mau jadi kayak Carlos. Ngeri. Terus sebagai podcast kanan. Di Garut Kami teh tapping itu sebagai podcast. Sa channel sareng kami teh teh saimang uploadan teh. Halo Akbar. Di dalis teh opat di Capruk Sunda teh. Sebagai ngeplos. Ripuh aing. Iset tong jumlakeun ke nah gitu. Jalan insya Allah tapi konsepnya simpel nya ngobrol we lah jeung orang-orang berpotensi deui karena butuh lah. Ulah kaonang gitu. Ulah kitu atuh. Atuh anu berpotensi mah abi mah kaonang atuh. Abi sering dicarioskeun ku tatangga. Potensina naon? Abi sering dicarioskeun ku tatangga. Si ai kok bicara berpotensi tsunami. Upami wengi-wengi teh gitu lah. Aya cenah hiji-hijieun. Tapi ada rencana ke situ nya. Rencana misinanya eta tadi. Naon orang-orang Garut anu oks lah gitu diundang ngobrol gitu hungkul sih. Contohnya anak-anak Kang Cecep ayeuna teh keur 2 film. Si Kakang si Faris main nu di Joko Anwarnya Pengepungan lalu di Rumah Untuk Ali. Naon eta teh? Alah poho judulnya. Pengepungan Bukit Berduri gitu. Ya itulah. Hanya Bukit Teletabisnya. Ya, sok.
Mah mungkin. Bagus. Tapi orang pernah ningali eta. Nah, eta teh. Bawang. Dia masih nah jongkeun dia. Teu kaop di pasian kopi jai saseno ka gitu. Terus Nya, tos saya gitu. Intina mah bade ngobrol-ngobrol eta ge nya waktu sih nya aya nama rada pabeli, tapi mun misalkan aya waktu nama jalan terus hoyong podcast. Gitulah. Ya siap balat capruknya. Kita kemarin terus 3 jam 3:30 kayak gitulah. Oh, jam masih Setengah 4. Iya aja ya capruknya. Keren ya. Sekarang awas. Nuhun Ardi sukses terus. Siap. Nuhun pisan. Rencanana. Amin. Amat mun aya filmnya ada Ai. aya keneh. Ayalah. Abi ge gaduh potensi. Gaduh abi teh potensi teh. Naon? Banyak tugas di ngagali potensi abi atuh. Hanya jadi abi anu ieu kumaha. Abong sudah sutradara tapi tidak bisa melihat potensi. Kira-kira. Bisa gitu ya batuan idenya. Langsung tadi dicoret orang. Dipakai. Sip. Dicoret ke sip aya nama. Urang kudu diajar gitu ya nama. Closing saya teh. Mana panu closing? Kan urang opening tadi. Urang opening mah. Urang dia teh oh nya satu. Sok atuh. Lu jeung tepang deui. Poho teh ka briefing. Astagfirullah aya we kalimat teh. Ieu aing mah dia. Coba alo. Hah? Si Oni wis nanemalan. Sok siapa tuh? Atur nuhun parantos nonton. Capruk Sunda episode ayeuna. Tong hilap pentan bad capruk na teh acan ngasubrek kana ieu channel di subrek heula akun Gemar Universe-na di comment share like oge di Ya gituan deui wae. Terus guys gitu. atas Tas. hiji deui upami bade ngayakeun kegiatan event bade wedding, catering, birthday party, and the meeting, etc. Pokoknya mah ka Kopi Jaya, Sate Panurasan Kopi Jaya wae. Margi di dinya aya venue anu start ti catering lah sabaraha 40.000-an lah pokoknya mah tos tiasa menikmati sate paling dahsyat seantero jagat. Capruk Sunda. Ngomong Sunda nih. Nemuin ya. Eta pokoknya mah. Ngomong Sunda. Cintai budaya pencak silat nu aya di Garut. Amung Korea mun ngedit sih na. Heeh. Kaikeun. Siapa? Capruk Sunda. Ngomong Sunda. DJ mau. Atur nuhun ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Thank Thank you. Nuhun pisan.